Astagfirullahaladzim. Sok tara tetempohan sama da ih lempang teh aneh. Aku mah amang ah. Oh, tas di mana maneh? Di ditu. Yang di pos areta teu? Mah ayo. Heeh. Ulang-ulang salah aku di ditu dina bebek. Keur hulang-hulang. Heeh, dina bebek. Jiga bebek. Heeh. Urang samperkeun ah. Huh, aing mah ditetiangan teh tadi. Keur ngadaweng di dieu keur naraon, kunaon ka? Hah, urang teh keur pusing Mang Barnet puguh. Aing teh dikecewakeun ku awewe puguh. Ah, aing mah wayah gini masih kena kecewa ku awewe. Aduh, aing mah ripuh. Awewe teh nak keur hiji gitu awewe teh depan loba meureun awewe teh. Masih banyak di luaran sana awewe teh. Aduh, biasa we atuh leungeunna kana tarang atuh nyeri aing mah. Iya, aduh, usum kieu aing mah masih kena galau ku awewe. Alah, aing mah repot ieu mah. Cara urang atuh. Tong boga hiji awewe teh kudu minimalnya opat tilu. Heeh lah aing mah semua moal moal kecewa ku awewe aing mah masih keneh loba heuh. Heeh, aing pan naon atuh galau ku awewe hiji coba.